Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah abah dina wengi ieu sareng Kang Kevin masih tiasa nyarengan kanca kanggo ngalajengkeun dongeng anu maneh hanca tangtosna ge anu katunda dina wengi kamari kanca. Mangga ahnya urang lajengkeun kanca. Kumwae kasadayana kanca-kanca abah, wargi-wargi abah sanusantara sadunya. Mangga nyangakeun kanca si Buntung jago tutugan, biasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugi ka nu ngadarongeng atuh ayeuna mah rame deui. Teu lila jeung wijana cengkat tina diukna. Kojengkang manehna ka tukang bari noel ka Agus. Teu nyarita nanaon. Ngan rindatna ebreh manehna ngajakan Agus supaya nuturkeun ka tukang. Ah, dugi kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Aya naon lo? Agus gancang nanyakeun, sanggeus manehna paduduaan jeung wijana di tukang. Sanes mang, dupi tutugan teh teu tembih ti Cigasti. Sanajan Agus teh umurna sahanapeun, tapi lantaran pernah paman, wijana nyaritana teh adab naker. Nya rada tebih oge alo. Nah ya naon kitu? Agus nanya deui. Eta mang dupi mamang uninga kasih Buntung jago tutugan. Si Buntung jago tutugan. Ari teraman teu nya teu acan penak sareng jenisna. Namun dari nguping mah parantos. Memang laras aya. Urang mana manehna teh mang? Laras urang tutugan. Sanes alo wartosna mah urang Cipancar. Nya kaetang teu sakumaha tebihna we ti tutugan mah. Dupi eta nu mawi disebat si Buntung jago tutugan teh. Kumaha teh mang? Wijana terus tetelepek. Kawitna mah manehna teh di lersan tutugan nulungan nu dibegal. Kumargi leungeunna teh Buntung, bartosna mah nu kenca samet pigeulangna. Nya jadi we telah si Buntung jago tutugan. Eta saurna nah leres manehna teh ngaburak-balik tempat-tempat panghadangan begal-begal mang. Leres alo wartosna mah. Kumanehna sorangan ya mang. Henteu cariosna mah aya dua rencangna nu sejen. Wartosna memang oge alo. Margi direles mah rupina tos teu birit deui. Nah kumaha kitu alo? Kieu mang salaresna mah. Sarta darak-dak we kuwijana didongengkeun ka Agus. Naon-naon geus kajadian tadi peuting
nyaeta waktu akina kadatangan ku bangsat-bangsat tea. Ay, ku tante. Rupina mah sanes si buntung alo. Panginten eta mah nu sanes we nu niru-niru. Agus kontan ngabantah. Satika we teu percaya lamun si buntung bener-bener kitu kalakuanana. Da memang abah oge teu percanteneun mang. Namun sanaos kitu si buntung teh bade ditepangan we ku abdi. Manawi manehna tiasa masihan keterangan. Pilih leres nu bade ngabangsat ka aki teh saleresna bade aya maksad nandasa ka aki ata. Bade sareng saha lo kadituna? Sareng aki Majid. Namun rupina abah oge da bade ngersakeun angkat. Tah sakantenan we atuh ka Cigasti lo. Aki Parta sareng Nini Mimi piraku we teu bingaheun geura. Komo uu mah. Agus ngadadak giat. Nya tangtos we mamang. Wijana bari ngaliuk ka palebah panto dapur. Si horeng teh Ipah. Mamang, disaur ku abah. Pokna Ipah bari ngareret ka Agus. Geus kitu mah, bus we sarerea ka jero. Horeng gumilar teh rek mulang ka Cicapar. Bareng sarerea sakalian. Dan nu sajen oge saged karijung. Ogo maksud oge rek ngadatangan gumilar. Nyamperkeun ka Pak Asmita teh eta mah sambian we. Dume sasatna ka jalanan. Atuh manehna ge terus we nonggoh sarerea ngabring. Kanca dangu kawasna wae Wijana teh can ngarasa seubeuh ngobrolna jeung Agus. Sajroning leumpang teh ngahaja we maneurikeun maneh. Bakuna mah hayang leuwih jelas meunang katerangan tina perkara si buntung anu digujurunkeun jago tutugan. Paparahna mah manehna nepi ka bubuk leutik ge hayang nyaho. Ngan hanyakalna teh Agus teu mere katerangan nu leuwih jelas. Puguh manehna nyaho teh ngan ukur beja. Ipah atuh teu jauh lantaran ngahaja manehna mangikintil kanu jadi salaki. Hatena teu burung we ngarasa kaget. Dumeh Wijana sakitu tetelepekna nyeleser kaayaan si buntung. Ku kituna jadi timbul kahariwang. Sok sieun salakina keukeuh bedegong. Boga maksud nu kurang hade ka si buntung. Anu hal ieu teh ku gumilar oge teu disatujuan. Tapi rasa kitu teh ukur disidem di jero hate. Ngan bae manehna moal cicingeun. Hal ieu teh pasti bakal dicaritakeun ka gumilar. Bakuna mah hariwang. Bisinya Wijana murugul ngagugulkeun nu can karuhan bule hideungna. Nu akhirna pasti bakal ngariweuhkeun sarerea. Ari gumilar mah saeutik oge teu barang titen ka anakna. Anu harita maneurikeun maneh. Jongjon we nanjak. Diapit ku Nyi Arum jeung ku Pamajid. Tukangeunana Ganjar jeung Sari ngeureuyeuh nuturkeun. Bari saurang oge taya nu nyarita sakemek. Ngararasakeun nanjakna jalan ge geus mata kripuh. Amekan ngahegak. Ngadatangkeun sesek napas. Jaba kesang mah geus mimiti karasa maseuhan tonggong. Kanca dangu sadayana rebun-rebun keneh naker. Jalan jajahan antara Cicapar nang Kapait geus lidig kudu ngaraliwat. Nu rek ngaradon dagang ka pasar. Nu ngelek nu nanggung, nu ngais. Cindekna mah kabeh oge taya nu lengoh.
pada marawa dagangan anak masing-masing. Lolobana mah hasil bumi, bebetian, lalab-lalaban, sarta bubuahan. Sakitu unggal isuk diakutan ka pasar Nangka Pait. Sigana teh teu beak-beak. Gumilar oge harita teh geus mundur ti lemurna. Bareng jeung Pamajid, Wijana, oge Agus nu rek balik ka lemurna. Rek maluruh si Buntung bari nganjang ka paparta di Cigasti. Perlu kasambut sunat kalampahkeun meureun pibasaeunana teh. Sajajaran teu manggih nu aneh-aneh. Biasa ngagunakeun jalan Cinunuk nu berasna kadungus cilik. Ngaliwat ka Gadog, ukur malibir ka sisi lembur. Teu manggihan heula pasuta, lantaran tangtu bakal lila deui. Najan ari hate mah ngarasa hayang nyaho ka ayanana karna nah geus balik deui atawa tacan. Sadatangna ti Cigasti, pogo we ngadatangkeun kabungahanana pikeun paparta. Maasmi katut aki dekong. Teu kalis ku boga anak minantu. Gumilar teh teu burung we diceungceurikan ku Maasmi. Kawijana atuh nya kitu keneh. Boguh geus dianggap incuna pribadi. Leuwih-leuwih aki dekong. Sakitu geus tokroh-tokroh teh. Teu sirikna mani ngarangkulan ka Gumilar. Taksiran mun kadada kaduga keneh mah. Sigana Gumilar teh geus regeyang we di pangku. Saleuheung Kawijana. Dina neundeun kanyah teh teu saperti ka Gumilar. Pedah eta meureun Gumilar mah sasat kahesean ti keur leutik keneh. Atuh ka Agus beunang disebutkeun incu pribadi. Kanyah aki dekong teh teu kitu-kitu teuing. Sanggeus wareg nyacapkeun ka sono. Parak we Gumilar ngadongengkeun maksudna nu sejen deui. Nyaeta salianti nganjang ka kolotna teh. Oge manehna rek maluruh kaayaan si Buntung nu geus kawentar jago tutugan. Sarta darak-dak we kajadian nu patula patalina jeung Pa Asmita dicaritakeun ka paparta. Ditetek taya nu kaliwat. Nya teu beda we ti pamadegan Agus. Boh paparta boh aki dekong. Sama sakali teu percayaeun lamun si Buntung kitu kalakuanana. Malah aki dekong mah pok bae majarkeun teh. Bisa jadi nu susumbar teh ngaku-ngaku si Buntung. Sanyana mah eta teh begal anu memang neundeun hate ka si Buntung. Dumeh usaha jahatna dihalang-halang. Laras manehna teh urang Cipancar abah. Gumilar nanyakeun ka paparta. Oh nya. Ngaran nu aslina mah Andi manehna teh. Umurna mah lah pakokolot Supawe jeung si Ujang. Buasanapeun. Paparta bari ngareret ka Wijana. Tebih ti leles abah. Gumilar nanya deui. Deukeut. Rek disungsi kitu. Sumohon. Mung sanes badan naon abah. Ieu mah menawi we aya keterangan. Margi ngadongkapan kapun bapak teh rupina sanes bade ngabangsat-bangsat teuing. Sapertos nu ngahaja wae nandasa ieu mah. Mari apan uningan jenengan sagala. Eta atuh maluruh nabat ka si Buntung. Manawi kitu we abah. Margi tangtos manehna teh musuh si Buntung. Numawi aya maksana ngadu dombakeun oge. Emutan teh kutiasana terang musuhna. Manawi we nu bade nandasa kapun bapa oge tiasa kapendak. Nya musuh-musuhna mah pasti we begal-begal nu kungsi diburak-balik ku manehanana Coba we atuh datangan. Ngan engke dina panggihna omat.
kudu titih rintih naker pisannya nyeleserna. Nu dimaksud ku abah teh eta ulah nepi ka nimbulkeun salah harti nu matak nungtun kana pasendatan. Lantaran mun nepi ka kajadian kitu teh pasti bakal menang kasulitan. Lantaran manehna teh sasatna jalma nu geus menang panghargaan ti nagara. Hongko deh rahayat di daerah leres mah tangtu kabeh oge bakal mihak ka manehanana. Papartar saterusna mapatahan ka Gumilar. Sanajan hal ieu teh tangtu bakal dipanggihan ku Gumilar. Tapi teu wudu paparta ngagelendut ngawawadianan kajurung kunyaahna nu taya wates wangenna. Nya Ujang, Ahmad tuturkeun ta papatah abah hidup teh. Malah kayang emak mah geus we atuh Ujang, tong disusul-susul. Da geus salamet ieu. Ulah nyar-nyar bae pikasusahan kolot. Pasmi nemrong. Hari diuruskeun mah da memang perlu Asmi. Lantaran lamun teu dibeberes ti ayeuna keneh, ulah-ulah engke mah bakal leuwih riweuh. Da pasti ya teh bakal aya buntutna. Aki dekong nempas bari ngareret ka Ma Asmi. Hebre, aki dekong mah nya tujuan pisan kana maksudna Gumilar teh. Tabah. Hari abdi mah nya sok sieun nimbulkeun karicuhan. Moal Asmi. Komo deui ieu mah da bari disarengan ku aki sepuh. Aki engkong bari ngareret ka pamajid. Nu katembongna sanajan geus kolot oge tapi jag-jag keneh naker. Nya muga-muga we da maksad ge sanes bade milari kaributan. Pamajid mairan ka aki engkong. Muhun kitu Pak Hajid. Leuh upami abdi jajag keneh sapertos Pak Hajid mah. Wa abdi we meureun dianteur si Ujang teh. Sok resep lah. Aki dekong bari nyerengeh nembongkeun lemongna. Resep kumaha Pangkong? Pak Majid bari ngarenyu nambah-nambah hegarna pasemon anu keur marah mae bear. Puguh ge tepung jeung mitra baheula anu geus sagulung sagalang. Sasatna sakanyeri sakapeurih. Teu wudu matak nimbulkeun kasono sarta kabungah anu pohara. Resep we Pak Hajid. Sapertos di Miramar teh geuning. Kapungur teh nya. Aki dekong beuki beukah nyarengehna. Kutan teh. Na masih keneh kasangsaram kitu Pangkong. Kan tenan mah puguh we Pak Hajid. Hanyakalna teh ieu turunan ngajak balik bae. Deuh. Da boga waris si Ujang mah. Aki dekong bari ngareret ka Wijana. Waris kumaha abahna? Mas Mi nanyakeun. Lantaran teu kaharti kumaha nu dimaksud ku bapana. Waris. Waris anu bakal nuluykeun lalakon abah. Kitu nya jalu. Aki engkong bari ngareret deui ka Wijana. Mun tong diturutan ka tang Ujang, mah. Mas Mi rikat nempas ngahulag karepna aki dekong. Ulah diturutan sote nu gorengna. Nu adena mah perlunya jalu. Aki dekong ngahehe bari rutret ka ditu ka dieu. Malah waktu ngareret ka Gumilar mah rada lila neteupna teh. Tang tos nyuhunkeun hibar pangduana we. Wijana bari ngaret ka ninina. Teh nuju anomna mah lampar pangintennya Wijana nuluykeun carita anana. Nyebutkeun teh pondokna tina Uyut. Aya puguh kasep. Di Tanjung Pura mah teh kawilang saehuna. Anu batak
mere ngaran kahidep ge teu gagabah. Ngaran Wijana teh aya hartina jalu. Baheula mah eta ngaran teh dipake ku abah hidep. Ayeuna diwariskeun ka hidep. Nu matak ceuk UU tadi. UU mah boga waris, nyaeta hidep buktina. Aki dekong ditungtungan ku ngahehe. Nya naon hartosna teh UU? Wijana nanyakeun. Memang manehna mah teu can nyahoeun. Na can dibere nyaho gitu ku abah hidep. Teu acan kieu teh jalu hartina teh nya. Wijana. Wi teh hartina leuwih atawa linuwih. Arijana hartina jalma. Jadi wijana teh pihartieunana jalma linuwih, jalma leuwih. Leuwih elmuna, leuwih kawanina, leuwih amal hadena. Tah kitu jalu nu dimaksud ku teh. Aki dekong teu tinggal hehe. Eueuh kutan. Jenengan Wijana teh kantos dianggo ku abah. Wijana bari ngaret ke bapana. Nya jalu. Aki dekong ngajawabna mah. Saperti mah Mang Hidep we. Mang Agus. Kapan eta teh jenengan aki nuju anom? Ada rek kareles teh iraha. Geut nya ulah rusuh-rusuh lah. Da geus deukeut ieu. Aki dekong bari ngareret ka Gumilar. Nya. Engkon emak sono kene ujang. Malah kahayang emak mah pindah we atuh ka dieu bawa barudak kabeh. Milaur emak teh boga tanah sakieu ngoblongna. Ma Asmi mairan. Kan tenan mah da kahoyong abdi ge kitu. Mung da kumaha di ditu. Ka kantun karuhun teh panginten teu aya nu ngurus. Gumilar nimbalanana semu bareurat naker. Ku kitu teh mah teu burung we hatena ngahelas ari ras ku kaayaan nu jadi indung kukutna. Anu sakitu totomplokanana. Bubuhan nu kahesean ti leuleutik meureun. Puguh we. Ditinggal karuhun mah ulah diteler-teler. Hawatos kanus tos teu aya. Keun bae tah Ngan omat we nya kudu mineng ngalongokan ka dieu. Ulah imam niplang les ka kolot teh kawas nu geus miceun. Paparta semu ngageuri. Puguh kanyahna ka Gumilar teh teu suda-suda. Teu kalis geus boga anak. Keukeuh we. Kadedeuna mah teu leungit-leungit, teu eureun-eureun. Teu aya anggeusna. Lir gunung tanpa tutugan, sagara tanpa tepi. Gumilar teu nemalan, ukur ngaharuk. Ciciren pinuh ku karumasaan. Careret ngagiler ka inung bapa kukutna. Bari panon geus mimiti beueus cari nakdak. Cimata ngembeng. Bakuna mah rus ras ka alam anu geus jauh kaliwat. Mangsa keur budak riung mungpulung. Dipukpruk ku kanyaah bapa jeung indung. Sakolepat. Bray. Nembongan keur waktu manehna baheula diteungeulan ku babah totol. Kapan indung kukutna teh sakitu belana. Nepi ka ngalaman padungdung sagala. Rumaos we abah emak abdi teh tamelar ka sepuh. Gumilar teu karasa deui ngecelakeun cipanona. Ulah kira-kira ngahapunten we abah emak. Adi kolot mah sanajan teu dipenta oge. Da memang sawajibna ngahampura kanu jadi anak. Kan eta mah kitu we Hidep teh sing mineng ngalongokan ka dieu. Nya ujang. Geura teh tingali aki hidep.
kapan tos sakitu buktina? Maasmi mairan kaki dekong. Anu kabawakeun ngaruk. Kumisa ngadulang teh geus lempes sarta rupana geus camut-mut bodas. Sajongjongan mah kaayaan di jero imah teh jempling. Iwalti napas nu ngarahuh semu berat. Paruh emosi kasedih anu ngancik di masing-masing hatena. Kahudang kurasa nyaah, kawadi ku wedi asih. Anu harita ngagorehel dibolekerkeun. Sanggeus aya tauna papisah lir nu geus pegat ka nyaah. Dina parangna patepung lawung pamprok jonghok seperti harita. Munasabah mun nimbulkeun rasa kelar jeung kagagas. Rusras ka mangsa-mangsa nu geus jauh ditinggalkeun. Ninggalkeun nu ngendat natrat moal bisa dipupus ku muterna jaman. Kaharti lamun sapoe-sapoe teh gawena ngan sosonoan. Tawangun catur ngaguar lalakon mangsa baheula nu pinuh ku suka duka. Nu pikeun Agus jeung Wijana mah mangrupa dongeng-dongeng nu matak helok bengong olohok. Wijana oge nu kungsi ngalalakon keur waktu jadi siruyung kawung. Boga rasa teu nempil saeutik-eutik acan lamun dibandingkeun jeung lalakon nu kungsi kaalaman ku bapana. Kukituna ngaranjangna ti Cigasti teh nepi ka ngemblek. Maksud rek saminggu jadi 2 minggu. Rek ini teu kaurjung lantaran teu oleh diparuntangan diengke-engke. Tapi akhirna mah teu burung we maksakeun pamitan. Ti Cigasti teh langsung we ka Cipancar ngadon natanyakeun ngaran Andi atawa si Buntung. Hari imah nama nyaeta imah Kisahudi kapanggih oge. Tapi Andi nama teu kapanggih. Lantaran harita teh keur aya di pasir Caras Gantung anu paeunteng-eunteng jeung tutugan. Kungsi katutugan oge disungsi tapi luput teu kapanggih. Lantaran Andi mah cicingna di jero guhana. Sedang urang Cipancar saurang oge taya nu nyahoeun ari lain Adria mah. Tapi manehna oge teu daekeun betus. Api-api teu nyaho we. Lantaran hatena ngarasa curiga oge bisi aya balukarna nu teu hade. Kukituna sararea terus we baralik ngadarigleu ngambah jalan gede bari sakalian rek kadayeuh. Ngan untungna teh di tengah perjalanan kasusul ku wahon nu rek init ka Garut. Atuh celuk-celak sararea marilu nepi ka Garut. Tidinya numpang dokar ka Wanaraja. Ti Wanaraja mah terus we ngeureuyeuh ngandalkeun kakuatan dampal suku. Da geus teu sakumaha jauhna ieu. Ukur pal-palan. Ganca dangu semet sabulan mah. Wijana teh cicing we di lembur. Tapi lila-lila mah jorojoy we makayang indit. Ongkoh eta deh. Kusanterna ngadenge beja. Yen di sawatar lembur ayeuna teh jadi teu aman. Diganggu ku penjahat-penjahat anu ngakukeun dirina jakalara. Katamah deui teu kungsi heula torojol pasuta ti lembur gadog. Nu maksudna mah nanyakeun ka Wijana tina perkara Karnatea. Lantaran kapan ti heula teh manehna geus nyanggupan yen rek maluruh Karna. Nu saterusna pasuta beak-beak nyamuntang ka Wijana sasat ka anakna keneh. Nyaeta supaya dipangmaluruhkeun di mana ayana Karna. Karunya kumaeroh anu mun beurang mun peuting teh taratowong ngudalkeun Cipanon. Yang cerikan nu jadi anak anu teu karuhan di mana ayana. Puguh we mun diitung-itung mah Wijana teh memang ti keur budak nepi ka nincak dewasana aya di lingkungan pasuta. Malah ngaku inung bapana oge nya ka maeroh jeung ka pasuta.
anu disangka na inung bapana pribadi. Ayeuna geus baleg, geus dewasa. Manehna kakara eungeuh yen pasuta katut maeroh teh ngan sakadar inung bapa kukutna. Tapi sanajan kitu, ari kanyaahna mah teu bisa leungit, tetep we asa ka inung bapana sorangan. Komo lamun ceuk ngingetkeun kana kanyaahna Aki Mursid anu geus ngajar kana sagala ilmu panemuna. Nu ayeuna geus dipiboga ku manehanana. Asana teh piraku deui lamun manehna make rek nolak kana pamentana pasuta. Hal ieu teh boh ku Gumilar, boh ku Nyi Arum, malah ku Nyi Ipah pisan nu jadi pamajikanana geus cukup dilenyepan. Anu matak barang Wijana menta idin pikeun maluruh karna saurang oge daya nu teu ngidinan. Ngan implik-implikna Wijana ulah indit sorangan. Tadi nama rek dibarengan ku Ganjar, tapi dihulag ku Pamajid lantaran Pamajid sorangan nu rek ngabarengan Wijana. Kukituna pikeun Gumilar mah leuwih atoh we nu aya ngarasa regreg pokona mah. Anakna dibarengan ku hiji kolot nu geus legok tapak genteng kadek, kandung landungan, lair aisan, turug-turug tingkat pangabisana nu lain jore-jore. Nya dina hiji poe mah beral bae Wijana miang kalawan dibarengan ku Pamajid. Sarta aya tertetna dina hate. Boa karna teh milu kana komplotan Jakalara nu matak teu balik-balik teh. Da piraku lamun taya nu dituturkeun mah manehna nepi ka ngampleng. Sedeng kabung bulang oge karna teh taya mol-molna. Kanca dangu lantaran waktu harita teh lemur Tanjung Pura anu keur meujeuhna werit. Minang jadi sasaran kajahatan Jakalara sabaturna. Wijana teh langsung we ngajugjug ka dinya. Ongkoh boga papayeun deui. Lantaran cek bapana di Tanjung Pura teh aya baraya kapi uyut Wijana. Nyaeta nu ayeuna mah katelahna teh Uyut Uni, pamajikan Uyut Uhro. Teuing area keneh atawa geus tilar dunya. Datang kanu diseja teu hese maluruh. Kabeneran araya keneh sarta umurna mah teu sabara jauhna ti Aki Dekong. Ungguh we mimitina mah nu didatangan teh rada pungak-pinguk. Tapi barang Wijana nerangkeun yen manehna teh anak Gumilar ti Cicapar, incuna Aki Parta sarta Nini Asmi ti Cigasti. Nya atuh teu anta parah deui. Wijana teh teu sirikna dirangkulan kuduaan, bari diragragan ku Cimata, ku tina ngarasa bungah-bungahna. Geus teu sangsi deui. Lantaran kungsi ti heula kadatangan ku Paparta katut Ma Asmi anu nyebutkeun Wijana atawa Gumilar teh ayeuna mah geus boga anak pamajikan, matuhna di Cicapar. Oge anakna teh lalaki nu dingaranan Wijana, ngalap kangaran bapana baheula. Kanca dangu sadayana sapeuting, dua peuting. Di Tanjung Pura teh taya kajadian naon-naon. Tapi tetela lembur teh keur meujeuhna werit. Lantaran ti barang reup magrib oge, sakur nu kangaranan lalaki mah pada-pada carincing pageuh kancing, saringset pageuh iket. Nu lain bagianana ngaronda oge sok ngahajakeun maturan digarduh-garduh. Tinggal riung bari saged ku pakarang. Brodog panjang ngalangsar ting araplek dina cangkeng. Katilu peutingna lepas sareureuh budak meureun. Urang lembur ting korejat kagareuwahkeun ku rantongna sora kohkol. Teu lila disusul ku sora-sora anu ting jarerit minuhan ceuli. Sararea ge geus teg we yen euwah-euwah teh daratang deui. Wijana Pamajid nu harita keur ting rariung ditepas
jeung tatangga-tatanggana bari mopoek. Nyalain deui ngarasa reuasna. Komo barang mireungeuh langit jojol hibar we tandaning aya nu kahuruan. Dituturkeun ku sora-sora nu ting beletok sarta silalatu geus mimiti tembong rabeng di luhur. Dibawa ku letah-letah seuneu anu muntab-muntab. Alah. Wah, ngaranjah deui. Ceuk salah saurang tatanggana bari ngagentak luncat kaluar. Antosan di dieu aki. Wijana oge ngagentak nuturkeun. Ngarampa gembolan anu disesepkeun dina cangkengna. Tetela teu tingalin. Kade yang jana. Pamajin ngagorowok ngelingan. Paparahna mah hayang nuturkeun. Ngan hariwang ku aki Uhro jeung Nini Uni. Bisi ku maonam. Mangkaning di imah teh eueuh deui jelema. Keantosan Mang Somad. Wijana menta dilagoan. Ka lalaki tadi anu luncat pangheulana. Pokona mah teu nyaho jalan. Lantaran nu kahuruan teh rada anggang pernahna. Kedah hati-hati we Jang. Sanu terang ieu teh akal tarekah anu jarahat pikeun micen salasah. Maranehanna teh ngaduruk imah supaya Jongjon ngagedor imah sejena. Mang Somad mere bong-bolongan bari Jongjon we ngabrig-brig. Heup. Mang Somad ujug-ujug ngarandeg. Leungeunna dipalangkeun guanana. Tuh tingali Jang. Kumaha ceuk Mang tadi? Tetela jalma jarahat. Mang Somad saterusna ngaharewos nuduhkeun jalma-jalma nu keur ngaliud di hareupeun hiji imah anu pernahna memang anggang tinu kahuruan. Geuning nu saurang mah diteregos Mang. Wijana ngaharewos. Tapi ngadadak raso inget kana dongeng akina. Cenah nu daratang kanang kapait oge aya nu diteregos saurang. Sumuh Jang. Eta teh kapalana. Kumaha atuh urang teh? Mangkaning teu aya di batur. Ongkon nu sanes mah keur nulungan nu kahuruan tangtuna ge. Mang Somad semun bingung. Tapi ari leungeunna mah teu lesot ngeukeweuk perah bedogna anu masih keneh ngagaplek dina cangkengna. Pastosan we nu sanes, saweos lah. Ieu mah dijagi ku abdi. Wijana bari ngaragap ruyung kawungna anu nyelap dina tonggong. Tadi waktu manehna nuturkeun Mang Somad teh poho ruyungna disamber tina juru panto. Mohon atuh kitu we Jang. Mang Somad bari ngojengkang kanu poek. Memang mending oge dititah nyusulan jeung tinimbang kudu cicing mah di dinya. Ku mireungeuh ting rarigigna oge geus mimiti ngarasa seber. Lantaran nu jarahat teh lain saeutik-saeutik. Aduh kanca. Cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ninggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di Hanjuang siang teudeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.